bari ngerasa regeg sabab penting eta manehna teh tulus dipaehana ku si Seulut. Atuh kayaan kiwari di mana juragan Mus ukur sorangan we ditinggalkeun ku Badega Satiana. Itu di Seulut manehna lumampah geus tepi deui ka imahna di Suwarti. Kada katangan teh dibagiakeun ku Jang Aja. Itu deui Suwarti jeung hidung bapana. Ngarasa bunga saeuh Seulut teh geus hasil ngajalankeun gaweana. Pikeun usir si Gobang jeung si Rustam. Kitu deui ngancam juragan musangkan teu ngalakukeun di tindakan kajahatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang ngadangu dinya sareng sim kuring mangnanang beo. Hayu urang neraseun hancar dongeng anu katunda dina dinten kamari. Kamari teu nembe dugi ka dinya mitranya. Atuh urang sami-sami dangukeun di kumaha teras tadi jari carita si Seulut Ular Siluman Bagu wilujeng ngadangukeun prunga. Syukur we atuh Jang, mun kiwari si Gobang jeung si Rustam geus ninggalkeun imahna eta si Mus mah. Ngandung harti si Mus geus teu boga tanggehan meureunan. Ngan kumahari si Mus ceuk Jang Aja harita tumanya ngeunaan juragan Mus satutasna di joragu si Seulut. Nya ku uing ge diancam we manehna teh. Sangkan ulang ngalakukeun tindakan di kajahatan. Pugu ge soakeun, Kang. Jeung janji moal rek ngaganggu deui ka keluarga Akang. Khususna mah ka Akang jeung Nyi Suwarti, tah kitu. Nya mudah-mudahan we atuh. Eta si Mus ge sadar. Kitu deui bisa tigin kana janjina Jang. Ya tenang we pokona mah. Pokona geus sieuneun, Kang. Ku uing. Kira kitu pok harita Nyi Suwarti imi lumairan caritaan. Ece yang ngaduhunkan pisan ka Ujang. Nugas ga bantu ka keluarga Ece. Ujang sakitu belana oge ngajamin kasalamatan sararea. Dina gangguan si Emus. Nya. Keun we Ece. Dan geus kewajiban uing. Bebela ka keluarga Ece. Itu deui Kang Aja teh. Sabab lain batur atuh. Geus dianggap dulur ku uing mah. Nya syukur we Ujang ari kitu mah. Mah jeung si Abah ge ngarasa reugreug aing geus dianggap dulur ku Ujang. Jeung ngarasa bungah we kiwari masalah teh geus rengse kaayaan anak mah geus nyorang kabagjaan taun teh. Bener pisan inungna. Urang teh kiwari mah jongjon. Mudah-mudahan we kabagjaan anak urang teh sing langgeng. Anu ngaganggu deui. Nya kitu Abah. Ya mudah-mudahan we atuh saterasna lah ulah aya nu ngaganggu deui. Geus penting ning Jang. Anggur mah geura sarekeun. Pasti ge capek atuh meureunan. Cek Jang Aja ari teu kasih Seulut. Pikeun reureuh. Geus penting ieu teh nya bener Ujang. Juga gara sarekeun da kamar mah kapan geus disayogikeun ku uma, geus dibebenah taeun teh. Laras Jang Seulut. Saya nama ayeuna mah bobokeun heula. Keun urang teraskeun di ngobrol mah enjing tiasa atuh. Nya ah. Uing geus tunduh puguh ieu teh. Ujang gara sarekeun. Kitu diceuk bah. Rujai. Mah nitah kasih Seulut pikeun sare geus kitu mah. Atuh si Seulut teh ngolayong we ka kamar kitu deui pangeusi eta imah. Pada-pada arasuk ka panggengna masing-masing, tinggal leda geus sare maniti beranaker. Wanci peuting teu karasa geus kaganti deui ku wanci beurang. Kira-kira apa beurang si Seulut teh pamitan we arek mulang ka lemburna. Da kiwari mah pasualan teh geus rengse. Ayeuna mah geus rengse uing teh tenang
jadi uing teh ayeuna terek mulang we ka lembur. Si emak bisa dedepeun, Kang. Ihih, nya tenang we atuh Jang. Cicing heula saheulanan mah ulah wakawa mulang ayeuna. Dicandet ku Akang lah, sababaraha poe deui mah. Keun atuh cicing ni dieu heula. Si emak mah moal naon. Ih, kapan uing teh jelema gawe? Uing teh ninggalkeun pagawean, Kang. Mang tuwe Pak Haji teh pasti ngarep-ngarep uing. Nya gogeunya. Ya tu ari keukeukeuh teuing mah. Akang teh bisa ngahalangan. Rek ayeuna mah. Tapi keun we Akang ge ulin ka ditu Jang. Jeung pamajikan. Muhun Kang, api oge hoyong terang bumina Kang Jang Selut. Enya hoyong silaturahmi ka Maindeung. Anu saur Akang teh sakitu. Ya anak kitu bageurna. Enya puguh ge Maindeung sakitu bageurna ka Akang. Sakitunya ahna. Sewaktu Akang melu di imana Jang Selut. Akang ge kungsi ngaririweuh ka Maindeung we. Tapi Maindeung sakitu pokoknya bager pisan ke Akang. Ya rerek ulin mah asok we. Iraha oge da uing mah pasti aya di lembur. Nya ada dengan mak teh si Ujang terek balik ayeuna taun teh. Sok padahal mangke we atuh cicing heula di dieu mak can suga manyu gemakeun ngajamu Ujang taun teh. Ayeuna we mak uing guru gawe deui atuh. Mah bisa lila-lila cicing di dieu. Atuh ngadeni alasan si Selut saperti kitu. Sararea teu bisa ngahalangan akhirna mah poe eta kene si Selut balik wae ka lemburna. Teu kacaturkeun di jalanan sabada tepi ka lembur. Atuh lalakon si Selut dicaritakeun wae ka jadi indungna nyata Maindeung. Kukitu nama Indeung teh ngarasa regreg, oge bungaheun pisan. Anakna geus aya mulang, dina kahayaan salamet. Oge hasil ngarengsekeun basuahlanana. Syukur we ari geus rengse mah Ujang. Eta Jang aja teh kiwari mah geus ngahiji we nya jeung Nyi Suharti teh. Ceuk Mah Indeung, pok atuh diseluk teh nembalan. Nya ayeuna mah geus ngahiji kalaki rabi. Eueuh nu disiku di aman da. Si Musna ge geus sadar moal ngaganggu deui. Nya mah mangiru bungah we Selut. Maneh teh bisa nulungan ka sasama. Jeung bisa ngarengsekeun basualan Jang aja. Nya dikersakeun we ku pangeran mah. Uing teh bisa ngabantu. Jadi cukup ngelantaran. Kata Kang aja jeung Nyi Suharti teh bebas tina gangguan si Mus. Kiwari mah geus nyorang kabagjaan mak. Nya Ujang mudah-mudahan we kabagjaan teh eueuh. Di nu ngaganggu kitu si ngelanggeng. Ulah aya nu ngaguna sika deui. Nya mah mudah-mudahan we lah. Sapiraku da si Mus teh geus sieuneun ku uing, geus diancam ku uing. Itu deh mana yang gak sadar. Ya mudah-mudahan we atuh Ujang. Kumaha mak salila uing init. Nah ayah pihakna Pak Haji Bandi nu nanyakeun uing. Nyatangtu we Ujang ayahnya eta badegana Pak Haji nyata Jang Sueb. Ulak balik we nanyakeun. Da eta melangen cenah maneh salila lela teuing. Isi kumaha onam. Oh ayah Mang Sueb. Kumaha kumaha dibejakeun? Nya kumaha teh dibejakeun we maneh teh aya bali. Si teh ngadoakeun we mudah-mudahan si Selut teh aya dina kasalametan jeung beresin urusanana tah kitu. Oh. Enjeuna mah aduh, jadi era we ku Pak Haji mun sakitu perhatianna ka uing. Sok padahal pagawean teh uing sasati tinggalkeun mah. Hanya Ujang Pak Haji sakitunya ahna kamaneh teh teu ngamasalahkeun pagawean da cenah nu penting mah maneh we salamat jeung ngalaksanakeun urusanana kitu. Nya mah isuk mah rek kamimitian diwe digawe mah jeung si Selut
manehna isuk masak digawe deui bae. Kitu kayaan di imahna si Seludeun jeung Maindeung. Manehna nyaritakeun lalakonna, salila ninggalkeun lembur, kitu deui nyaritakeun Pa Haji Bandi. Nu sakitunya ahna ka si Selud, sok padahal baheula mah sakitu ceceubna pisan ka si Selud teh. Kitu deui teu ngajanan pisan. Tapi kulakulamba si Selud anu alus ibanda hade-hate. Oge manehna teh sa lilana tulung tilulungan ka sasama teu mandang bulu. Nu akhirna mah eta Pa Haji teh jadi maliknya ka si Selud. Dina poe isukan sakumaha biasa wae si Selud digawe deui di kebona Pa Haji Bandi. Ku kadatangan si Selud pada ngabagiakeun ku kulawarga Pa Haji Bandi, kitu deui pagaweana nu sejena. Pada-pada bungaheun atuari geus kumpul ngariung di tempat pagawean. Si Selud ge ditanggap we kahakona pada-pada hayang nyaho. Harita katingali Pa Haji anu keur ngahajakeun ini ka kebon. Manehana teh tumahnya. Tah, cikan. Pa Haji hayang nyaho. Kumaha lalakonna jang? Bukana mah. Heuh. Hayang nyaho we. Jeung beres persoalan teh. Hihihi, nyajang, mang oge jadi penasaran, pokok gara ceritakan. Jadi kira lakon mah Pa Haji, itu deh mang. Dek bayi atuh ku si Selud teh diceritakan. Lalakona salila manehna aya di lembur Cikondeun nyata lemburna jang aja. Ceritakan lalakona manehna beres, urusan anak sabab kiwari mah. Jang aja jeung nyisuari tegis bebas tina gangguan juragan Mus. Parah nepikeun ka bisa ngahiji ngalaki rabi kalawan salamet. Sabada beres nyaritakeun mah si Selud mungkas caritaanana. Tah kitu Pa Haji mang. Jadi urusan teh geus beres ayeuna mah. Uing teh jongjon bakal digawe deui. Hebat pisan. Si Ujang bisa ngelehkeun eta jago nu ngaran si Gobang. Uluh. Hebat pisan, Jang. Eta we aduh. Kumaha eta bisa kitu? Diparengkeun we eta mah. Uing kudu unggul ti si Gobang. Tah kitu Pa Haji. Hihi, hanya tetela jang Selud lian ki. Bisa ngungkulan bangsa siluman dan silemin. Tetela bisa ngungkulan jalan jahat geningan. Tuh jangka Pa Haji. Yang Selud teh ibarat kemampuan anu luar biasa. Bukan apa Haji degreg. Sabab tang tuwe kayaan di lembur teh bakal aman. Saila aya Jang Selud. Hari keamanan mah. Eta mah tugas sarea we Pa Haji. Tiasa ngandalkeun ka salah saurang. Abari kewajiban ngajaga keamanan lembur mah, terus jadi kewajiban sararea pangeusi lembur. Nya ari kitu mah jang, tapi ari aya Ujang mah jadi regreg bukana mah. Atuh we, moal kumaha ni ganggu ka lembur teh. Nya bener jang, bener. Bukana mah bakal aman. Nya mudah-mudahan we atuh. Geus kitu mah ngobrol we ngalir ngidul ngobrolkeun anu sejena. Sabada beres ngobrol mah si Selud oge sok biasa we ngontrol nu digara we ngamandorhan atuh di mandoran ku si Selud ngarasa eug jeung tenang kitu dengar rasa bagja. Sabab si Selud geus bisa kumpul ngariung di digawe jeung anu sejena. Keuntungan ngeunaan si Selud ayeuna urang malikan deui ngeunaan si Kibar Dawa. Kacaritakeun harita si Kibar Dawa satu tasna manehanana kabur ngaloloskeun diri tina cangkreman Nyi Aruman. Kitu deui si Selud mah teu ngiles. Nyahilit ka hiji leuweung terus manehna teu tatapa. Hayang nambahan elmu pangabisana sanggan bisa balitungan kasih Selud kitu deui ka Nyi Aruman. Salila gentur tap manehna gentur pisan tapana teh. Dina hiji poe manehna teh keur silawe maneko bari meureumkeun panon.
nakayan kitu manehna reuwah sabab kahareupeun aya nu ragrag kedebut kawas-was aya nu kawas nangka ragrag wae nya atuh beunta eta Si Kibar Dawa teh barang direret teh tetela nu ragrag teh merupakeun saurang awewe aya nasah nu ragrag kawas-kawas ti luhur langit cek eta Si Kibar Dawa cung mana cengkat baru terus di deketan barang disidikeun tetela we bener merupakeun awewe awe anu sakitu gelisna oi geuningan aya awewe sahanya manusia tapi lain ni teh tapi nilikna kaya ana mah kawas lain manusia jadi ni kaamek ku aing ya hanya lain manusia ya mah cik eta Si Kibar Dawa ketingali eta makhluk nu mangrupakeun awewe teh teu usik teu malik kawas-kawas anu kapiuhan teu inget di bumi alam aya kunaon eta nya ulah geuning eta beuteungna tatu nya ku aing kudu dicagorkeun heula ieu mah yeuh cik Si Kibar Dawa bari manehna teh nyobaan rek ngubaran tatu eta awewe sabab bisa jadi cenah alatan tatu nepikeun ka manehna teh teu inget di bumi alam tambah leungeunna diandalkeun kana beuteung eta si awewe geus kitu mah ngusirkeun kakuatanana da sakala eta tatuna teh jadi lita deui kiwari mah awewe teh cageur deui kulisik eta awewe teh hudang yah beunta barang reret di sagigireun aya cirim lalaki anu jangkung gede si Mardada pok atuh tumanya sah Andika teh di mana ieu teh ngaran gaulah Si Kibar Dawa sahanya ieu teh cek eta Si Kibar Dawa tumanya pok atuh eta awewe carita kuring bangsa Ipri kuring salaku Ratu Ipri Ratu Ipri nah bisa ragrag di dia ragrag di dia pilawangan aku lah teh kekerat apa weh biar teh tapi yang ragrag di luar langit geningan nyai nyak kau lah ragrag di luar langit sebab itu sekuat kulahan rasa nyeri sewaktu kulah rek mulang ke kerajaan jadi itu emang merupakan leweng nyak oh nyak ya teh leuweung nyai nyai ragrag dina kayahan tatu ini aku kakang tadi ubaran we tapi kan ka cager bukan ka sadar kuring ngaruhunkeun pisan kakang geus ubaran kuring namun tadi ubaran mah kuring tetang tuh bakal aja binasa pokoknya kebenaran we nyai. Nah kunaon nyai bisa tatu seperti itu? Jadi kieu lalakona mah kakang. Dek-dek atuh haritaku eta Ratu Ipri teh dicaritakeun. Lalakona nepikeun ka manehna tatu. Sawaktu ngabandungan caritana eta Ratu Ipri, Si Kibar Dawa teh mah ningaranjuk kaget, panonna molotot. Sabab nu dicaritakeun teh tayalian ti musuhna, nyaeta Nyi Ratu Aruman, itu di seseleut. Tah jadi kitu kakang. Kula tatu alatan si Aruman anu geus ngabantu kasih selut. Si Aruman si kurang ajar. Jadi nu geus ngaha jadikeun si nyai tatu teh si Aruman nya. Eta mah lain geus lain. Usejana tuh. Ke kakang mah geus asing deui. Nah, kakang jiga nu terang kitu kasih Aruman. Oh ya, sama jadi musuh kakang. Anu salila kamari, kakalakan kakang. Ek yang kalah kakang untung we masih kena selamat, masih kena bisa ngalolos sendiri. Kitu na, diwari kerja tapa we nambahan ilmu pangabisa yang mulangkan kanyeri.
kasih aruman gitu dikasih selut. Ah, jadi gitunya. Memang eta si aruman teh kagak sakti, Kakang. Kuring gitu bisa bikin ngalawan. Kudu ngalaman teh terelah jajatan, Kakang. Tapi sapira aku. Ayolah, Kakang. Geus tambahan deui ilmu pangaruh. Tangtu. Jimang sama luka balitungan. Cek eta si kibar dawa manehanana boga kayakinan. Kiwari manehna bakal bisa mampu pikeun ngungkulan Nyi Aruman. Kuhe, pikeun Ratu Ibrik mah maneh aja deh jika sempetan. Sekalian maneh ge bisa balitungan. Asa ku kabeneran atuh Kakang. Urang bisa balitungan barengan Kakang. Pikeun balitungan ka si Aruman. Oh. Anya bener weh. Dirayu waktu pasti Kakang bakal balitungan. Can sudi rasa ningati, lamun can bisa mulangkan gak nyeri ke si aruman yang si selut. Dah gitu. Ya gitu mah halus atuh Kakang. Kumah lamun ayah nang ilu kakaraton kaula. Mungkul kakaraton kuring Kakang. Urasa serangan wedi ditu. Pikin ngatur siasat. Pikin maritungan ka eta si aruman gitu deh. Kasih selut. Bener oge. Jawab. Kakangnya butuh. Butuh kubalan. Pikun ngecorak langsung ke karaton. Atau ke negara si Aruman sekalian. Urang rebut. Kursi ke karatonan nana. Atau kursi kerajaan nana. Gak gitu. Nggak saya gitu mah Kakang. Habis satuju. Jadi lakung saya nama orang hayu sesarangan mereka karaton kaulah. Jadi turang bebarengan. Ken ari pasukan mah. Pasti bakat ilu kakakang atuh. Pasukan orai. Tentu bakal ngebantu. Bikin nyerang ke si Aruman. Ya gitu mah. Ya tuh ayo nyai. Ayo orang lumampah wae. Cek eta si Kibadawa nya tujuan kenapa ngajakna eta Ratu Ibri pikeun indit ka nagarana rek babarengan we cenah nyusun kakuatan rek ngarurug atau ngarurup ka eta karaton Nyi Aruman keun berhitungan teh atuh kelabar wae harita duanana teh hibar marehna lumampah ka Jomantara geus kitu mangiles. Asup ka alam gaib. Kitu kayaan si Kibar Dawa jeung eta Ratu Ibri. Ayeuna urang caturkeun deui seseleud. Manehanana sakumaha biasa we. Di lemurna eueuh kajadian naon-naon. Sabab kaayaan teh aman tina gangguan. Itu iya, itu deh di lembur-lembur sejen. Wah, kaceritakeun aya gangguan. Tapi hiji waktu hari tate mahir nampak utusan. Ti Nyimas Aruman, sabab cenah di nagarana teh, luar teh geureugeuleung, aya nu ngaganggu. Loba rahayat Nyi Aruman anu paeh teu bubuguh. Aya tanama ya tadi. Pacoku orai itu di ayah nulengit teh bubugu kukituna Nyi Aruman teh hari kamarena teh ngutus utusan anak bikin minta bantuan ka si selud sabab eta nuli pacok orai teh ku di diubaran ku batu mustika mustika merah dalima teh pok eta utusan teh cacarita datang kaimahna si selud dina kayaan peut sepi jempling dina kayaan keur tengah peuting. Ya jadi gitu yang selud ya ratu teh ngutus paman ka dieu teh pikeun ngangkir jang selud ka ditu sabab di karaton teh keur aya gangguan gitu
loba pangeusi lamur anu kata rajang kasakit nepikeun ka paeh nyaeta alatan dipacok orai ka kitu. Jadi paman teh utusan si Aruman nya? Anya benar benar pisan. Aduh, kumaha tuh? Atuh uing teh meureun kudu ninggalkeun imah. Sedangkeun engke kumaha lamun indung uing kalengitan uing? Naon da sakeudeung? Sakeudeung waktu di alam kuring mah bakal sakeudeung. Kan we waktuna bakal dipanjangkeun. Jadi cacak nepi ka isu. Engke si Ujang geus aya di dieu deui tak kitu. Oh, kitu nya atuh ari kitu mah. Pokona mah ulah nepikeun ka indung uing leungiteun we jeung si Seleud. Nah, tujuan kenapa ngajakna eta utusan ti Nyi Ratu Aruman? Geus kitu mah si Seleud dibawa ku eta utusan pikeun ngahadep ka Nyi Ratu Aruman. Eleuh, mitra. Waktosna parantos teh nyekap andenya. Sagala urang tuna jajar teu ka Seleud bari Suman Gunung Radi, urang teraskeun dina seri anu salajengna. Tumang, segala dan ulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.